Para mitra, kuma damang. Alhamdulillah, Mang Jaya tiasa nepangan deui mitra. Alhamdulillah, para mitra, urang dipapasrin keneh kesehatan. Kesehatan lahir batin, para mitra. Kesehatan lahir batin, iya teh modal pangutamina, utamina, para wargi. Modal pangutamina, kumargi, ku sehat no, para wargi. Sehat lahir, sehat batin, sagala ge tiasa dilaksanakeun. Mugi-mugi we nya para wargi, mangga nyangakeun bae dongeng, etang-etang hiburan. Kanggo nambihan naonnya kitu imun, imunitas. Cek istilah bekena ya, imunitas teh para mitra ku hiburan gitu nya. Aduh. Nyangakeun para mitra sadaya hiburanana dongeng enteng pangbeberamana di channel YouTube Mang Jaya Official. Atuh kalayan tas nami admin sareng ieu kru sadaya tim Mang Jaya Official, Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Nyangakeun para mitra dongeng enteng Mang Jaya di Mang Jaya Official. Kade ulalali di toel, subscribe-na, loceng-na, sareng like-na. Oge pon kitu keneh mangga bade komen naon bae oge mangga nyangakeun. Atuh salajengna para mitra sadaya, oge anu bade ngabagikeun Mang Jaya ngahaturkeun nuhun. Mangga bagikeun supados channel ieu langkung seueur nu ningan tadina sok ngadangukeun dongeng tapi cenah kamana yeun nya? Wartoskeun we tah di Mang Jaya Official. Tah ieu channelna ieu bagikeun. Kitu nya. Salajengna oh tos seueur dongeng-dongeng Mang Jaya. Tos seueur kantun pilarian bae para mitra di channel Mang Jaya Official para wargi sadaya di playlistna tangke dongeng naon bae nu para saya. tangtos mitra bakal kauningan. Mangganya ngakin para mitra carios nyambung sangsara alatan harta karangan Mang Sastra. Wilujeng ada mungkin. Para mitra kaum dangu, wilujeng ngadangukeun deui dongeng enteng. Dongeng enteng para wargi judulna nyaeta Sangsara Alatan Harta. Seueur nu tumaros ka Mang Jaya, naon sababna make disebut dongeng enteng? Padahal cariyos sakieu abotna cenah. Enteng soteh para wargi. Enteng para wargi ngadangukeun Mang Jaya ngadongeng dina waktos anu singkat kitu. Janten maksadna mah kanggo pangbeberahmana ngentengkeun sagala rupi karudet, pipikiran-pipikiran anu rudet, ngemutan naon bae oge dientengkeun ku dongeng. Janten namina dongeng enteng kitu. Kedah dibales waduh. Maksad Mang Jaya ge ngentengkeun sing sakur karudet hate. Atuh aya kalana urang ge kaleresan kagungan panyawat kitu para wargi. Ku jalaran hiburan teh panyawat sok leungit, mudah-mudahan dongeng ieu dianggo hiburan. Tuh, apan ngentengkeun panyawat kitu numawi oge. Mangga urang teraskeun. Nya cenah Mang Jaya ngentengkeun kana sagala tapi cenah ngaberatkeun yeuh kana batu batre. Ih, eta udah mina ge hiburan para wargi. Hai hiburan teh kedah dibiayaan di mana-mana oge. Tuh, kilang bara siga batur para mitra. Batur mah pikeun ngabiayaan hiburan teh nepi ka kudu meuli naon meuli karcis ka anu. Atuh nyeng celengan keur biaya ka anu. Tuh, urang mah kilang bara siga batur mah kitu. Mangga urang lajengkeun hanca dongeng judulna Sangsara Alatan Harta. Dongeng kamari parantos dugi kanalika nyaeta Neng Narti anu bade disarosan para warginya. Namung anjeuna ngangken yen anjeuna jeung kakandungan dua sasi. Salajengna Ibu Karta dugi ka kapiuhan. Bakat kureuwas-reuwasna Bapak Karta ngamuk namung dilalemu ku Bapak RT kitu nya. Mangga urang teraskeun wilujeng ngadangu. Pak RT harita tengah gelendut we. Diditu nama mapatahan ka Bapak Karta. Sok sanajan Pak Karta geus kolot, tapi memang dina soal eta mah papatahan. Memang leres para wargi. Jalmi anu keur dina kaayaan kapoekan kudu dicaangan kunu caang.
model Bapak RT harita. Kernyangan pakarta dina kaayan poekeun jelas pisan. Margi sifat jalmi kadang-kadang keur aya dina poekeun oge pasti hiji waktos aya dina kaayan cahang. Sifat papasangan teh dipiboga ku tiap manusia. Keur naon atuh dina alam ge aya sifat perang jeung peuting? Aya sifat poek jeung caang? Jelas para wargi. Ayana poek teh memang para wargi ku ayana caang. Aya caang ku ayana poek. Ieu mah memang gulak balik. Kumargi kitu Pak RT. Dina kaayan keur caang pipikiranana. Ngabejaan ka Bapak Karta keur dina aya poekeun manggihan hiji masalah anu kacida pisan beratna. Memang jelas berat. Beratna hiji masalah nu dihareupan ku Bapak Karta harita. Lamun segieu masalah tumiba ka diri urang sorangan geus pasti kana kituna. Saha pijalma eunana nu bisa sabar narima hiji kanyataan anu kacida pisan beratna. Lir upama ceuk paribasana dipopokan kutai hasa pada harita. Bapak RT tuluy nyarita deui. Tah, ayeuna mah kitu Pak Karta. Tos tong seurting emutan, ayeuna mah anggur eta. Tuang rayi anu keur kabiuhan urang ceceuhan sugan sadar. Sok adituh mawa cai ka ditu nyai. Sok adinya nyenarti pamawakeun cai ieu bapak. Mangga Bapak RT. Harita keneh narti. Dinakan keur ngaakayaan keur bingung. Tuluy init ka pawon terus mawa baskom. Diisi cai herangakeun celang bari jeung. Dina baskom teh aya anu leutik maksudna rek keur nyeceuh anu jadi inung. Sok kadinya ning narti. Ceceuhan da tuang ibu teh. Harita keneh inungna diceceuhan geus diceceuhan mah tuluy Bapak RT kunyam-kunyam sabisa-bisa beurenti dituna mah babacaan. Maksud jeung tujuan supaya dikabul permohonanana ka Nu Maha Kawasa. Yena sugan jeung sugan ieu anu keur kapiuhan teh bisa sadar deui. Para mitra, rupina permohonan ti Bapak RT dikabul da harita ge. Barang geus diceceuh manyeh atuh Ibu Karta teh. Palebah socana teh make jeung bisa beunta. Ret ka kenca, ret ka katuhu. Geus kitu tuluy ningali kaayan sakurilingna. Ingetan Ibu Karta harita kumpul deui. Aya naon ieu nya? Oh, Ibu. Ibu teh apa name teh nu juriungan. Nya si kurang ajar sih ya. Aduh. Namun kabina-bina teuing siang ngabibirang ka kolot teh. Ieu calma na yeuh. Bari jeung nangtung rek ngajenggut. Kaneng narti tapi harita dihalangan ku Bapak RT. Ulah waka naon teh benu yeuh. Ibu ge ulah waka benu ge. Ieu tuh bapana atuh bantuan yeuh sumuhun yeuh. Tuang rai geuning ngamuk yeuh. Nya ibuna lah. Kulah ka ngamuk yeuh geuna. Tegis kajadian anak kieu. Kajadian kieu, kajadian kieu. Kurang ajar sih ya. Ngawiwirang kan jadi kolot teh. Mun bebeja samemehna ulah nepi ka kieu ka ayanana. Tos, tos, mun tos ibu tos. Tos. Tos, tos aya nu mah tos. Danu atos. Tadi geus mun sami tuang raka ge kitu. Namun ku bapa dilelemu. Tah nu atos mah atos. Ieu kajadian teh minangka pieundeungeun pikeun urang. Yen urang kumelip di alam dunya teh, urang kudu silih tukeur pangalaman. Urang ulah asa, urang kawasa. Neken ka batur, batur nurut kudu jiga urang. Teu tiasa. Urang dina ngon-ngoning hirup di alam dunya, kudu silih tinimangan. Sok sanajan budak satepak, ari dina soal bebeneran mah, tetep we bener. Kitu nu mawe ibu. Kurang ajar, Pak RT. Atuh da abdi teh meni nyeri. Mata kapiuhan oge meureun abdi teh bakat ku ieu seueul angen. Nepi ka nyelek. Untung teu paeh oge. Kahayang mah paeh we wiwirang kuring teh Pak RT. Tos, tos ibu. Tos. Jelas ari wiwirang teh mah wiwirang. Aya paripaos wiwirang di kolong catang nya gede nya panjang.
Namungkeun bae. Da eta mah keur diri urang sorangan. Keuneh. Soal kasalahan jeung wiwirangkeun ulah diemutkeun ayeuna, nu priyogi mah urang salamet sadayana. Tah ayeuna mah parantos riung mung pulung deui. Dina kaayaan hartosna mah emut sadar tur eling. Tah urang geuna eling, eling ka pangeran nu nyiptakeun urang sadaya. Dugi kadanget ieu urang dibaparin yuswa, urang syukuran. Keun soal kasusah mah jelas da hirup di dunya mah babaningan apan. Aya kasenang jeung kasusah. Aya beurang jeung peuting. Aya kalana urang dina kaayaan keur naon teh aya rudet. Jeung sawang suulna kitulah pokona mah babaningan we. Ayeuna lamun kapengker-kapengker urang nampi kasenangan hirup, ayeuna urang manggih kasusah hirup, urang payunan ku jalan sabar tur tawakal kitu ibu. Cek Bapak RT, memang dina soal ngalelemu mah Bapak RT teh kacida pisan pinterna. Jelas dina hal ieu tadi ge disebatkeun. Bapak RT teh keur dina kaayaan caang jadi kudunya angan kanu poe. Harita Ibu Karta dibejaan ku Bapak RT kitu tuluy nanya kanu jadi salakina. Kumaha tu apana? Ieu kajadian jadi kieu. Teuing bubu apana ge lah. Jadi bingung ibuna kumaha tu ieu. Ke. Bapak Karta oge ibuna. Ayeuna mah kieu. Ceuk pamendak sim kuring jeung bodoh inya. Kumaha ayeuna mah kumargi teu acan terang bule hideungna. Urang tarose tuang putra teh. Kusaha nya nyatana anjeunna nuju ka kandungan. Da moal aya ieu kajadian upami teu aya kasang tukangna. Urang gumelar ka alam dunya perantaran inung. Upami teu aya nu ngayugakeun mah nyatana bapana. Panginten moal ngagubrak ka alam dunya. Ieu ge sami tuang putra tadi nyebatkeun nuju ka kandungan parantos dua sasi. Ayeuna mah kantun taros saha calon bapa eta budak. Tak kitu nu mawi. Tak kanggo nyalametkeun teu aya sanes ieu budak kedah disalametkeun. Di antawisna kedah ngajugrug pisalakieunana kedah dipilari sangkan beres roes teu aya kuciwana. Eta nu dituju ku urang mah sanes. Memang bener caritaan Bapak RT. Ngageleser karasana genah lir upama urang keur dahar ager. Genahna para wargi sadaya ngadenge caritaan Bapak RT da memang bener kuduna kitu. Dina soal ngomong malapah gedang es tuning katarima ku Ibu Karta katut ku Bapak Karta. Harita ting haruleng malah mah neng narti ge masih keneh we meneko harita aya di dinya. Aduh, Pak RT, abdi ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka Bapak RT anu mana parantos masihan jalan lir ibarat abdi keur kapoekan di oboran. Tah rupina mah kana kitu, keun we lah, soal wiwirang rek ditarima ku abdi. Jeung ieu pun bojo katut kula warga abdi. Soal wibirang da memang nya geus karasa moal bisa dipupus. Buktina tamu-tamu pada bubar. Ieu wibirang moal bisa dipupus angin ku amal perbuatan urang ka payu. Tah kitu sun Bapak Karta. Leres wisan. Aduh, sim guring dengaros wingah sebut. Upami Bapak Karta aya dina kaayaan kasadaran kitu tah. Atuh tadi disebatkeun jeuna sim kuring nyebutkeun di obor-ngoboran ka Bapak Karta memang jelas da kuring keur aya dina kaayaan sadar wajib pikeun kuring masihan penerangan ka Bapak Karta. Boah kuring keur dina kaayaan poekeun mah Bapak Karta anu masihan penerangan ka sim kuring. Da kawajiban urang sadaya ngoboran kanu keur poekeun ieu mah jelas Bapak Karta. Da, suhun mangga kumaha tu salajengna cobi-cobi manawi Bapak Karta kagungan emutan. Cewek ayeuna malah ibuna. Ayeuna opek we ku ibuna tanya, saha sabenerna anu geus ngajadikeun
narti nya eta kakandungan kitu we geus ayeuna mah. Kitu jantannya apa anak? Narti kieu itu ayeuna mah jawab ka ibunya. Jeung ka apa? Jeung kalersana Bapak RT di dieu. Mangga ibu. Tadi Narti nyebutkeun waktu rek ditanyaan. Kucep Danu majarkeun teh keur kakandungan 2 bulan geus tangtu we salaki pisalakieun teh moal dae. Tak ayeuna keur nebus rereged anu aya dina kulawarga urang teu aya deui. Iwalti Narti kudu daek nyebutkeun saha anu geus ngajadikeun Narti kakandungan 2 bulan. Da tangtu meureun aya asabab musababna. Aya nu ngancik ka diri Narti teh. Nyata nu ngancik teh meureun anu dipikaresep ku Narti santeuna minangka kabogoh Narti saha teh. Ibu, oge apa Pak RT satia acana abdi nyebatkeun atanapi ngajawab pertanyaan ibu kalayan terang-terangan abdi nedak dihapunten tilahir tuk dumugi kabatin margi abdi pisah nu ngajantenkeun ibu kalina apa kenging wibirang anu sakitu ageungna anu memang hese dipupusna di alam dunia ieu. Kumargi abdi parantos ngarempak hiji larangan, ngarempak hiji aturan, disalahkeun sok sanaos ku agama atanapi dari gama oge kalakuan abdi teh ibu apa teu aya sanes. Kumargi abdi ngarasa cinta ka Kang Nunu. Kang Nunu nu ngajantungkeun abdi parantos ka kandungan 2 sasi. Astagfirullahaladzim. Jadi si Nunu anu geus ngajadikeun Narti ka kandungan 2 bulan teh? Sumuhun apa? Kitunya. Cek apa ge ibu? Baheula kumaha? Geuning ulah sok nulungan anjing ka dempet. Buktina ditulungan ku urang ditempatkeun dipernahkeun di dieu. Tungtungna dasar biasana anjing ditulungan teh kalakan nyegag kalakan nyieun kasusah pikeun urang. Kumaha panari geus kieu? Nah tu maneh Narti lah make daek baheula teh. Panyaos sorangan si Nunu teh jelema cacah kuricakan bari jeung teu nyaho di tempatna acan. Kumaha turunan anak jeung sajabana ieu mah ku kolot rek disenangkeun. Ku kolot dibere bisa lakieun. Ieu mah kalah ka kumaha atuh jadina kitu. Ibu, apa hapunten abdi? Ieu mah hapunten 70 barina oge yeuh. Kajadian geus karasa ku urang. Wiwirang deuleuh teh. Moal mangih deui wiwirang model kieu. Urang teh panggeus gujrud ka mana-mana oge, urang teh rek ngawinkeun. Narti rek dikawinkeun ka Cep Danu. Budak kasep berat beunghar. Anak nu jegud, anak bandar beas. Taina kari-kari kieu kajadianana. Meureun beja geus sumebar ka mana-mana, urang bakal ngawinkeun, bakal hajatan. Ye. Inung jeung bapa teh ceuk paribasana boga anak hiji rek mupukeun tai kanyut lain bobodoan ye. Dina ngoning raramean teh tapi kumaha apana geuning jadi kieu urang teh lah ibu mah pusing ngahareupanana. Ah sarua da apa ge pusing atuh ngahareupanana teh sedengkeun apaan si Nununa geus eueuh di dieu amun aya onaman mah karireupe atuh dir di naon teh di uruskeun kawinkeun we teu naon. Tapi bukti apa di sini Nununa awe? Oh, kia tu. Bakarta kali na ibu na ianya. Apun tenai sungguh nam di teh yang kering jabung tu malapung sungguh kering teh di nasional ye. Margi memang soal ye pecah kenen. Teh aja deh iwa tituang putra anu kedah pecah kenana. Kumaha gitu Pak RT?
cek Pak Karta nanya ke Bapak RT kulantaran si Ganunya Bapak RT puga hiji pamikir. Aisaur pangemut sim kuring makieu. Teu aya sanes kumargi panginten. Satu terang na oge neng narti panglingihan cep nunu kitu tah. Da upami cep nunu angkat-angkat ka mana, upami lembur-lembur di mana satang-tang tos panginten neng narti uninga kitu. Ieu mah teu aya sanes we. Kumargi memang urang tadina kurang asak badami jeung nu jadi anak. Memang upami anak urang katingalina ku urang teradaek ngomong, teu nyaritakeun sabalakana, lain berarti manehna teu boga pikiran, boga pamikir ngan urang memang kurang asak dina ngorek kayang nu jadi anak. Geus aya mah kieu we. Atuh memang puguh we pikeun arti aya jalan komo meuntas. Ke rumah eta nu dipikah yang kumanehanana hayang nuturkeun ka nunuh nugraha kari-kari dibere jalan kunu jadi indung jeung bapana minangka saran ti Bapak RT. Harita indung jeung nu jadi bapana nya tujuan kana saran Bapak RT nu saterusna bapana nyarita kieu. Kitu atuh narti ayeuna mah. Narti kudu init teang ka Kuningan bawa nunuh ka dieu. Sagancang-gancangna urang salametan kitu we geus lah. Sangariung ngariung congcot gitu nanaon padu salamat itu penting mah. Ulah nepi ka wiwirang ieu sumebar ka mana-mana. Hay geus aya pibapaeuna mah sugan tenang urang teh. Nu penting mah sedengkeun pan ka kandungan beuki lila beuki ngagedean. Ayeuna 2 bulan teu katingali, kemah geus 4-5 bulan mah meureun katingali beukah. Namun geus kitu eueuh pisalakieunana pan ripuh. Kulantaran arti nu nyaho pek teangan ka mana we. Panggihkeun sagancang-gancangna bawa ka dieu. Para wargi sadaya. Hasil kaputusan saolah-olah nekenkeun ka Narti. Sang ka Narti kudu neangan pisalakieunana nyaeta nunu nugraha di mana wae ayana. Kumaha kira-kira Narti? Sanggup? Sanggam apa? Insya Allah ku abdi baris dilaksanakeun. Segala rupi cariosan apa neme. Teh sanes abdi mah nadapi doana ti apa kalihna ibu. Mugi-mugi abdi salamina aya dina kawilujengan. Atuh dina ngoni milarian Kang Nunu. Abdi sing engal-engal kapenak. Ke Neng, dupi Neng uni. Di mana eta tuang raka teh di Kuningan teh? Wartos nama di Kampung Manis surna teh. Pak RT, sawiosku abdi urang tataroskeun we. Cik paripaos ge. Miakeun waktos anu lami abdi bade milarian pun lanceuk. Mudah-mudahan geteran batin abdi sareng geteran batin anjeunna tiasa ngahiji. Mudah-mudahan damargi urang teh sok sanaos kitu kedah percanten kana hal-hal anu goib. Ku abdi ngageterna hate abdi, mudah-mudahan tiasa karaos ku Kang Nunu anu ngajadkeun tiasa papaunak di hiji tempat. Nya, ait parantos kitu mah Neng Narti. Bapak ge tenang atuh. Namung sok sanaos kitu Pak Karta kalihna ibu ka ade ye. Tuang putra kedah dibahana nu sacekepna. Pokona mah nu wajar sacekepna we. Ulah duit ka ditunung, ulah duit ka hartosna mah pirang miularian teh saolah-olah dipiceun gitu dah. Janten kedah dipaparin ongkos sacekapna biaya nukir cekra dalami kitu ta. Nah atuh henteu kedah diantir ku hansip ti dieu. Sawios Pak RT ku abdi nyalira we. Abdi bade milarian. Abdi parantos cengeng. Abdi moal unggut kalinduan moal gedag keanginan cek paripaosna bade milarian Kang Nunu. Dugi ka kapenakna sabada kapenak ku abdi bade dibantun ka dieu. Pada dijagrakeun ka ibu sareng ka apa nu maksudna mah sangkan ti laksana ka piduriat atuh ibu sareng apa moal namihan wibirang upami abdi parantos di salametkeun mah tanya syukur upami kitu maning nya kitu atulah Pak Karta katut ibu abdi mah sumun ye pangisir pada malan sanes bade wangsul we kaleresan ye bilih aya tamu di ka itu tuh di rorompok. Malu mah ka RT teh sok aya we nuhunkeun tulung teh lah.
Dai minta tulung na we inget na te. Katerangan teh, sirat ngalih teh, atuh penduduk anyar teh, sareng deui aya tamu nusanes laporan dan umawi, emut teh ka Bapak RT teh waktu perlu nawe unggul. Mangga atuh kasadayana. Bapak atuh ye ngaleuteuh heula. Cek Ibu Karta, sawios lah keneh da caket ieu urang mah keun ke ngobrol deui nu langkung paos. Pak Karta mangga atuh. Oh, mangga atuh Pak, mangga. Hatur nuhun Pak. Mangga sawangsulna. Harita keneh Pak RT mah ngantunkeun eta patempatan maksudna mah balik ka imah. Ngutinga kari tiluan. Kulantaran teu aya Pak RT dar di para mitra sadaya atuh Ibu Karta mah ngamuk deui. Tah ieu nu ngajadikeun teh nya. Sian arti teu meunang dipisan nya pisan ku kolot teh. Kurang kumaha ieu kolot mah. Ngabela anu jadi anak cik paribasana bapa maneh dug tina tek. Yeuh. Aya paribasa hulu dijeun suku keur ngabela anu jadi anak anu ngan hiji-hijina. Sedeng ayeuna geus dibelaan teh kudu jadi inung jeung bapa. Kumaha ning kaayaanana? Kalahan mopokan ku taimuning kanu jadi kolot teh. Ngawibirang. Pikir ku maneh. Yeuh. Maneh teh boga uteuk. Nah kabina-bina teuing atuh sia teh. Nepi ka bisa. Mun bisa katenung lah kitu ge meureun. Bisa kasirep ku si nunu teh. Udah galanangan da teh. Teu puguh tempatna, teu puguh matuhna. Untung ditempatkeun di dieu. Kari-kari aya geus kitu. Kasabelahan teh. Lah. Aing mah embung nempo beungeutna oge. Udah naon kitu patut. Tulungan teh kalah kanyegag. Ah, nyang geus lah ibuna lah geus kajadian kieu. Aina mah kitu we lah narti. Aina narti kudu init ka Kuningan, Teangan, di mana ayana Kampung Manis. Beureun loba Kampung Manis teh meureun nya unggal desa ge aya Kampung Manis na tapi teu naon panggihan. Sugan jeung sugan, Teangan da meureun manehna ge boga babaturan sakola. Narti ge pan sakola keneh. Geus aina mah tong loba urusan. Kulantaran di sakola ge meureun era wiwirang. Da geus ka kenyahoan pasti. Kalakuan urang teh ka kandungan 2 bulan kitu atuh aya nu dibejakeun. Cuceu meureun ngarowong. Coba lamun turun teu diomongkeun cicing we. Meureun beres roes. Memang laras apa upami abdi cicing bae ge tiasa beres roes. Namun abdi ngabohong panginten. Sedengkeun ngabohong teh sifat dosa. Tain abdi ngabohong ka Kang Danu. Menati Kang Danu nyerieunana hatena upami hiji waktos kapangi. Sedengkeun jelas margi waktos mah kedah wae. Kajadian-kajadian teh kapenak. Panginten abdi nalika ngalahirkeun ge tangtos kapenak. Abdi parantos ka kandungan 2 sasi daya etangan kitu tah apa? Dinya lah. Geus lah ieu mah geus kajadian kieu mah. Geus geura teangan kitu nunu. Kasabalan geus ya. Teu beunang dipikaheman. Heh. Aing mah aya wae. Para mitra anu mulia. Nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Atuh kaayaan kulawarga Bapak Karta. Harita teh keur dilimpudan ku kasedih jeung kapeurih. Peurih jeung sedih teh kulantaran nyeri asa di wiwirang kunu jadi anak. Kari-kari rek hajat gede teu jadi. Kari-kari rek meunangkeun hiji budak anu kasep anak jelema jegud rek bebesanan jeung juragan Mahpud teu tulus. Kitu kaayaan Bapak Karta harita ceuk paribasana ngan saukur lamunan wungkul. Lamun seug salametan teh ngan saukur ngariung congcot da memang embung gegedean nyalametkeun nu jadi anakna kudu kawin ka nunu nugra. Kocapkeun para wargi sadaya isuk-isuk kene harita teh narti geus amitan kana jadi kolotna rek miang ka Kuningan. Maksudna teu aya sanes sebade nu curuk galur mapay laratan. Kulantaran nu jadi kikin deuwanana geus init ka Kuningan rek diteangan nepi ka kapanggih kumanehna. Nu tinggal kari inung jeung bapana di ima guntreng dewe ngobrol. Dah kitu nu matak ceuk apa ge. Lah pusingna karasa ku urang.
kulantaran orang make hayang ngangkat anak nu sejen. Buktina kieu kaayaanana. Tadina mah tu da sanes kieu tu da apana. Ibu nate yeuh pedah teu boga anak, kieu nya urang teh pan. Sedengkeun kabeneran urang mawa anak ti rumah sakit. Teu nyaho indung jeung nu jadi bapana teu nyaho. Tapi da kieu kajadianana geuninganan. Lah, pararusing pugu. Buat ting merintah teh turunan teperes budak teh. Tak ditinggalkan ku inung lagi di rumah sakit. Duka soal kitu mah tudak apana. Ngan ieu mah geus kajadian urang we, urang kudu hartina mah nutupan segala wiwirang. Da batur mah memang leuweuh nu nyahoeun. Terkecuali anu deukeut mah. Jeung arti teh lain anak urang kitu tah. Batur mah nu nyahoeun. Disangkana mah anak urang we pituin. Padahal memang eta teh meunang angkat. Diasuh ti orok mula. Kulantaran budak cenah di rumah sakit. Bari jeung eueuh indung bapana teu ditebus-tebus, indungna kabur. Nya urang teh keur kabeneran teu boga anak. Ngurus budak. Tapi geuning kieu kajadianana. Urang sirengkeun ka nu maha kawasa sagala rupa ge atuh bapana. Nya geus kieu mah kumaha deui atuh urang teh. Ayeuna urang ajeruga-jerugan hayang naon ge teu bisa. Ya geus kieu geus diputus ayeuna mah. Sanulai kaina. Ka anak urang sok sanajan teu jadi jeung Cep Danu, bisa jeung moal daekeun. Pamuda-pamuda moal daekeun meureun. Kunaon cenah budak pasesaan batur? Paling-paling rek nutupan kawirang meureun mun dikawinkeun ngan kumaha lamun seung teu panggih sa jeung si Nunu. Ieu nu jadi pikiran apa teh? Sedengkeun meureunan beuki lila beuki gede ka kandungan anak-anak urang teh. Nya, ku ibu teh kapikir apana? Perkara hartina mah anak urang dijurungkeun sedengkeun manehna keur ka kandungan cenah 2 bulan. Mun ka kandungan 2 bulan teh meureun keur nyiram, mun nyiram teh mah. Lah bisi pelebah lieur di perjalanan kumaha atunya? Ayeuna mah kapikir kunu jadi indung jeung bapana. Si horeng manehna ngajurungkeun anakna narti teh hiji kajadian atanapi hiji hartos nama kaputusan anu kirang bijaksana. Jelas kirang bijaksana sakedah nama milari teh kunu sanes ari ilmah anakna sorangan dijurungkeun. Arisa tadi nama memang manehna teh boga pikiran datang tu narti manyaho jeung deui lamun seug dina panggih nage ku batur mah meureun nunu teh moal daek diajak. Tapi aiku narti mah bisa dilelemu sakalian menta tanggung jawab. Tapi nya mudah-mudahan atuh ibuna lah sing gancang kapanggih ku anak urang jeung di perkara eta murang serenkeun ka maha kawasa we ayeuna mah. Para wargi anu mulia, tuna carita harita babakarta palebah keur meumeunang wiwirang teh wiwirang. Atuh harita Neng Narti init ka Kuningan. Urang dongengkeun dongeng nu sanes nya eta anu katelah Samsu anu ayeuna geus babarengan wae jeung Mang Untung meunang katerangan cenah yen teu jadi Danu teh nanyaan ka Narti pikeun Samsu kacida pisan bungahna. Lain Mang Untung eta naon cenah pedana si Danu teu jadi nanyaan ka Narti teh. Buka sungguhna yang lah mang mah teu nyaho. Syukur atuh. Eta nu dipikayang ku kuring atuh. Naon atuh Danu sia teh beurat beunghar mah kayang ka Sinarti. Sinarti bagian aing deuleuh lah. Aduh. Syukurlah teu jadi mah. Memang ka Samsu mah teu kabejakeun. Kumaha cenah talajakna? Jeung omongan Narti harita nyebutkeun manehna keur ka kandungan 2 bulan keur Samsu mah teu meunang beja model kitu. Da memang bener sok sanajan harita blak-blakan teu unggal jelema bebeja para mitra sadaya. Kadang-kadang tatangga-tatanangan ge soyong nyimbutan kasusah tatangana. Da meureun geus tangtu lamun tumiba ka dirina bakal nimulkeun kasusah. Tungtungna kabege tutup mulut jadi kadenge kanu sejen mah tetap teu aya naon-naon ngan ku teu jadi nanyaan teh nimbulkeun hiji pertanyaan. Samsu harita marintahkeun ka Mang Untung. Mang Untung ngaya kieu. Talungtik deui. Nah Sinarti aya keneh.
Ulai kena kuring kena nanyaan lah. Iskago kasong kumang kewe. Mangga sun. Mang untung harita diparentah ku Samsu pikeun alungti. Atuh memang kaayaan Samsu aina teh beuki ngajago bae. Malah mah manehna teh parawargi sadaya. Make mimpin pamuda-pamuda nu baragajul. Dina ngoning usahana loba meres. Terutama ka supir-supir jeung sajabana. Atuh lian ti kitu ge. Ajelma-jelma nu ngaliwat kadang-kadang sok diperes. Kaayaan Samsu beuki ditebeki meuweuh pipikiranana. Geus ieu teh nimulkeun hiji kajadian. Geus tangtu galagat-galagatna kana goreng deui bae. Inung jeung bapana harita teh ngarasa sedih malah keur ngarobrol we. Kumaha tuh ieu bapa? Kaayaan anak urang teh kalah jadi kitu geuning beuki dieu teh beuki meuweuh. Eta ku dibarengan deui kumang untung. Nah tunya bah gaok teh lah tungtungna mah. Tami yang meurit kabitis dewe ka urang teh. Urang nyerenkeun anak urang ka bah gaok maksud teh sangkan dibere pendidikan. Geuning pendidikan teh teu hade kalah ngajadikeun anak urang basangkal baragajul kitu. Oh nya geus kumaha atuh da ku bapa mah kurang kumaha. Dibejaan mah dibejaan. Digelenut mah digelenut lah si Samsu teh siga nu geus teu narima kana jadi kolot teh. Padahal mah pan pangalaman urang nu goreng teh ulah kabagih deui, kari-kari ieu mah anak urang pisan kalakuan anak itu. Keun bae lah kita. Urang serengkeun ka nu maha kawasa we lah sagala-galage. Nya, tapi sok sanajan kitu da tetep urang teh kacibit kulit ka bawah daging tu apana? Pikiran kumacarana atuh moanya bapa teu ieu teu bisa meruhkeun nu jadi anak. Oh, kuduna mah inungna nu meruhkeun nu jadi anak teh. Kulantaran inungna nu nganung. Yeuh, kudu bisa meruhkeun jadi anak da eta inungna atuh. Segala diantep jadi we budak teh kitu tah. Basangka apana teh ya, apaan? Hay bapa mah init nyangan dagangan, nyangan loakan jeung sajabana. Data ini isuk datang sore, kadang-kadang datang peuting, apaan panulila di imah teh inungna. Da ibuna we nu kitu teh mah. Atuh ngadidik nu jadi anak teh sing bener. Itu-itu kalah nyalahkeun ning ka inungna teu puguh teuing. Yeuh, inungna geus hese capek ngurus jeung sajabana. Eta mah sifat we bapana mun goreng patut anu nurun ka anakna. Tungtungna mah para mitra sadaya. Silih salahkeun antara pamajikan jeung salaki. Dina urusan nu jadi anak, teu bisa ngapi ngajarin kan jalan hade. Memang jelas para mitra sadaya, kagamar kumaha talajakna Samsu ayeuna. Malah geus kabejakeun hiji budak anu basangkal. Kadang-kadang kudu berwajib ge keur diincer-incer, ngan memang hayang beunang kacerek leuwih. Rada pinter dina hartosna mah gerak-gerakna Samsu teh. Manehna kacerek deuleg mambung, kacerek deuleg mah. Jadi lantip pisan dina sagala gerakan teh, boh meres, boh ngayakeun nodong jeung sajabana. Lantip kabina-bina nepi ka waktu harita mah can bisa kapangih dina anggoning kacerek deuleg bae. Para wargi, tadi disebatkeun nimulkeun papaseaan atawa parebut omong antara inung jeung bapa. Terutama inungna jeung bapana Samsu. Anu beuki dieu teh kulawargana kalah ka beuki kucrut wae para wargi. Kaayaan geus sakitu ripuhna, tapi tetep harita teh bapana mah nyepeng hiji pamadegan yen ku ayana budakna kitu teh kurang diurus kunu jadi inungna. Padahal mah teu kitu para wargi. Tugas ngurus anu jadi anak teh inung jeung bapa duanana ulah diberatkeun kana jadi inung. Teu meunang ieu teh. Komo deui inungna nekenkeun yen kulantaran anak lalaki sifat bapa nurun, ieu teu meunang para wargi. Anak nu lahir ka alam dunya teh anak meunang duaan. Teu meunang disalahkeun itu jeung ieu, tetep kajadian ieu teh salah kolot-kolotna keneh. Kurang ngaping, kurang ngajaring, kurang ngadidik, jeung kurang mere pendidikan mental atawa akhlak. Da memang jelas, budak-budak nu bere di pendidikan akhlak mah santeuna bae, sok nurut ka kolot,
buktina samsumah kulantaran tileletik tara ngambil pendidikan akhlak komo siga batur mah titah ngaji titah salat sameang jeng sajabana ieu mah henteu pisan da kulantaran kolot nage taram-taram. Ieu kasalahan jadi kolot para wargi sadaya. Dalamun seuga budak dibere pendidikan mageus tinangtu meureun. Budak teh bakal jujur. Harita kolot-kolotna nu nyatana tatang jeung ibu uci teh. Ngan saukur mercayakeun ka guru-guru di sakola, sedengkeun pan guru di sakola mah waktuna ngan sakeudeung. Lila namah budak teh di imah jeung lingkungan di kulawargana. Para mitra sadaya urang tuna carita kaayaan Samsu. Anu keur dina kaayaan manehanana. Keur jadi gagah ngebrung nafsu. Estuning ngumar amarah teh sanes bobodoan. Sing sakur anu dipikaresep kudu kalaksanakeun. Hayana kocapkeun neng narti di perjalanan nuju ka Kuningan para wargi sadaya. Tedikah tedicaturkeun dimana-dimana di perjalanan namah aya paripaos jauh teburung cunuk anggang teburung datang kira-kira tengah poe perantos anyog ka Kuningan. Manehna lungsur di stamplat anapi terminal bus. Culang cileung ka ditu ka dieu dua kieu ningali kaayaan kota Kuningan anu memang kota leutik. Sok sanajan kitu manehna ngarasa betah oge hawa kacida pisan tiisna. Hawa nyecep es tuning beda jeung Bandung anu kumanehanana keur di Cicingan. Betah aing di Kuningan ge ye. Tapi ka mana aing kudu neangan Kang Nunu? Susuganan aing arek nanyakeun tah. Lamun sig memang tujuan aing alus. Mudah-mudahan gancang kapanggih. Kang Nunu. Ieu abdi Kang nuju milarian Akang. Harita keneh para wargi sadaya. Narti ngadeukeutan barudak anu keur aya di dinya di alun-alun, keur ngariung sigana mah budak sakola meureun. Hapunten. Bade tumaros. Bade aya naon nya? Cek budak sakola teh. Manawi uninga ka jenengan Nunu Nugraha nu kapungkurna sakola di SMA Kuningan. Eta nu ditanya luak liuk para wargi sadaya jeung babaturanana. Aing nanyakeun Nunu. Ai sadareka ti mananya? Abdi mah ti Bandung. Bade naroskeun Kang Nunu margi kapungkur Kang Nunu kantos nganyerek di ditu di Bandung. Oh, Nunu meureunnya Nunu urang manis teh. Babaturan urang baheula. Keh kumaha dadegan-dadeganana? Dadegana mah jangkung alit. Mung teh jangkung teuing nya cekap we kitu tah. Teras ieu rambutna rada galing sakedik. Oh, bener. Si Nunu urang manis. Dupi sadarek teh wargina. Sumuhun abdi mah wargina bade milarian anjeuna aya kapriyogian. Upami kitu mah ti dieu we nganggo eta tah. Nganggo mobilnya. Naon we teu anu bade ka Cirebon? Engke aya katinya aya kampung manis direno di dinya nya. Ningalina kapala kabelah kenca nya. Ke pamaya kampung manis liren mereka supir. Da terangin ieu. Hatur nuhun atuh Neng. Mangga atuh. Para wargi sadaya narti harita meunang katerangan nu jelas. Dasar memang tujuanana cengeng. Teu lila meunang katerangan ti babaturanana Nunu tea. Sabada ditinggalkeun ku narti babaturanana tingku cowis. Si Nunu meunang ieu lah, meunang batur anyar sigana mah. Naon make nutur-nutur awewe nya kalalakinya? Boa-boa ni si Nunu teh. Ah, boa bunya. Oh, meureun si Nunu teh. Ieu lah. Nuna cang-cangan boa ieu. Teu pupugu si eta mah aib keur di ayeuna keur di sakola baheula. Jeung urang teh meni alim pisan. Meni lunggu aya ayeuna datang ka Bandung jadi bedanya jelema datang ka Bandung mah. Ih, atuh da santeuna Bandung mah kota ieu. Sagarupa ge jadi roba lamun datang ka Bandung mah atawa ka Jakarta. Mending buktina sok loba. Ngaran-ngaran dirobah ka kota gede mah. Kalakuan-kalakuan jadi ningkah.
Eta teh maksudna meureun menyesuaikan diri teteh. Cek saurang awewe teh ubaturan nu kene. Oh bisa jadi menyesuaikan diri. Meureun hayang katangar naon teh ulah jadi korban pergaulan meureun nya. Sangkaan babaturan nama nu lain-lain. Kocapkeun harita narti neluikeun perjalananana. Manehna numpak kol nuju ka Cirebon sakumaha panuduh teh. Kabeneran atuh make diuk dihareup. Supir dasar supir teh ya para mitra sok seueur tataros tetelepe. Bade ka mana, Neng? Nu mawi abdi teh bade ka Kampung Manis. Bade nepangan ieu wargi. Oh, Kampung Manis. Nah, di mana Neng teh? Abdi mah di Bandung. Oh, terus lami di dieu. Neme ayeuna abdi neme dongkap tadi. Tadi enjing-enjing di Bandung teh kirang langgung tabu 7. Pasti siang tos dugi ka dieu. Abdi bade nepangan ka saderek abdi. Oh, tos tepang tempat-tempatna. Nu mah kitu acan tepang di Kampung Manisna rupina tadi abdi kalangkung. Hilap tuh da sareng dinemean ka dieu teh. Nya diwartoskeun cenah kedah. Abdi teh kedah wangsul deui. Oh. Nya teu naon atukeun ku Akang lah jajapkeun. Pokona aya di Kampung Manis keureun nya. Dupi wasta saha? Abdi mana arti? Oh, nuhun atuh. Ditepangkeunnya di perjalanan. Duh. Dupi Akang salamina sok nyetir. Nyetang tos Akang mah kieu we kuli jalan lah. Hirup di jalan, gede di jalan Akang mah. Tapi nya lumayan we jeung tibatan nganggur teuing lah. Nya lumayanan gitu. Sumuhun pada malah nyetir ge sanes. Pada malah anu hina tukang. Muhun atuh. Irahnya urang tepang deui nya. Tangtos we hiji waktos urang tiasa patepang deui. Mudah-mudahan Allah marengkeun. Muhun kumaha ieu teh caket ieu tuh. Tai tah daerahna ieu. Sok ka taroskeun di dinya lah. Mangga atuh Neng, Neng Narti. Wilujeng nya. Mangga atur nuhun ieu kanggo ongkosna. Sabeus lah teu kedah. Teu kedah mayar. Ih, ulah kitu Kang, pan abdi teh numpang Akang nuju usaha. Geus naek-naek. Tong-tong di penta. Mangga. Hari tak kene para mitra sadaya supir teh maklum supir menang nu geulis teu kudu mayar. Lamun Mang Jai jadi supir gitu bangkrut sigana para wargi sadaya. Aduh. Sal nu geulis geus Neng lah teu kedah mayar. Bangkrut. Cilaka we mun teh aya keur setoran deungdeungna para wargi. Ngasuh heula. Tuna carita kaayaan Narti anu keur neneangan nunugraha mudah-mudahan kapanggih para wargi. Kocapkeun ayeuna urang dongengkeun kaayaan di Dayeuh Kolot. Keur mujuhna panas mentrang-mentring. Tengah poe ereng-erengan ceuk paripaosna kaayaan teh keur halodo entrak-entrakan. Di bumi juraganata kadut Ibu Emi harita anu memang keur kena kupanyawat repot kabina-bina para wargi sadaya teu kuhanteu di tukang imah jojo ribut jelema kauruan atuh kabeh ribut para mitra tatangga-tatangga pada ngadeug-deug ka imah si horeng teh di dapur. Ibu Emi hilap teh dina kompor naheur cai. Sigana bae bakat kutongoi manehna dihareup jeung ayeuna mah pipikiranana sok kadang-kadang pohoan. Harita teh para wargi kompor ngabebela nimulkeun kahuruan ti dapur. Kabeh pada ribut juraganata katut Ibu Emi. Aduh, ibuna. Eta cenah aya kahuruan cenah di mana teteh? Nya, apana cingga urang teang? Aduh, Gusti, beri panas di imah. Alah eta ti dapur. Waduh, haya-haya wae isinya. Alah, iyo. Keluar apa nak? Keluar kan bae imah. Urang nyalapkeun diri we. Harita Ibu Emi tuluy keluar sedengkeun seuneu ngalentap gancang naker. Tatangga-tatanggana riab para mitra aing mau bakrik mau naon mau ember terus atuh. Di dapur teh harita keneh diceboran ku cai meunang ngalati sumur. Teu lila para wargi sadaya kumargi memang. Hari teteh ayat telepon hubungan langsung
kabelan wir atau nepi pemadam kebakaran. Dina waktu anungan saparapa jam pemadam kebakaran geus datang, tapi memang sok sanajan geus datang ge, imah geus ancur. Pikeun juragan nata katut Ibu Emi geus teu kabawa naon-naon ceuk paribasanangan saukura anu saraket dina awak. Bari ingkud-ingkud juragan nata harita, make ite make iteuk para wargi sadaya lantarana palebah tak-takna teh dipasangan. Paragi leumpang teh rupina mah mangrupa iteuk gaganti suku. Lantaran suku nama buntung sabeulah-beulah katuhu teh waktu baheula kacilakaan. Ngahruk we duaan harita teh bari ningalikeun kaayaan. Imahna lampus ku seuneu. Ngan imah anjeunna wungkul anu kahuruan teh henteu ngaremet ka imah batur sakitu ge untung kaburu keneh memang dikaitan ku Bakri. Lamun seug teu dikaitan ku Bakri geus tangtu, eta seuneu teh ngaranyah ka imah sejen. Sedengkeun imah di dinya padeukeut tur pateup geus tangtu kana loba teh imah nu kahuruan. Sakitu ge aya untungna keneh keur urang lemur dinya mah, jeung deui untungna teh kaburu datang ku belanwir atanapi alat pemadam kebakar. Dina sababaraha kali nyemprot ge, atuh seuneu teh geus pareum. Ngan saukur bugang-bugang imah we anu kaduru. Harideung katingali geseng kenteng-kenteng amruk kabeh. Kakayaan-kakayaan eueuh nu kabawa, duit anu dituna keur bekal nya kitu keneh piak dihakan ku seuneu. Memang jelas batara geni anu harita ngabeuleum sing sakur bobogaanana. Juragan eta katut Ibu Emi teh ngan sakur bati olohok bengong manehanana. Olohok ngemang kadu ningali kaayaan hareupeunana. Tuluy manehna ngusap beungeut bari nyiwit buah-buah ngimpi dirasa mekarasa keneh. Apa nak geuning kieu kajadian urang teh ieu teh nya? Eta imah nepi ka amruk kitu. Tatangga-tatanggana cuceu Bapak RT Bapak RK nguruskeun kabeh para wargi. Atuh bangsa pimpinan-pimpinan daerah nya kitu keneh. Tungtungna mah kapanggih oge. Juragan eta katut Ibu Emi keur cari nekul we harita teh bari ningalikeun kaayaan imahna anu ruksak pada ngariung ku sarerea kulantaran rek mareuman seuneu teh. Waktos nasieup.